Aing mana geus dahar sa? Satu. Aing mana dahar jeung naon? Tambuan dengan aing. Anjir, dahar jeung peda. Ih nyawaan euy. Ik angseun dengan aing bau naon ye. Anjir, jengkol euy. Nah, si abeng lompat. Bapak, tadi batu lu masih dahar, di arambuan lengan. Ayo orang kumah apa cendahar, bau naon kena. Jika itu, numpak! Siapa, Eng? Tambuan, Eng dahar jeng naon. Anjing, jaman roti!